Hiji deui teu paruguh mah. Kumaha nya? Panas bi. Atuh paruguh mah ka sawah aing melak cau. Di lubang yang parah cau. Nek melak teh ya. Di bedeng nya. Ih, sakit. Beuh nya. Nah, kebon aing kiamat. Ya kiamat mah pamali puguh mah. Lain jadruyuk kebon aing nya ulu ngurusan-ngurusan acan. Padahal main karak balik di kota. Ulu urusan. Nah aing kudu ngeta anak buah meureun. Jeung bayar. Dulu. Nah lahan aing kuari mah ngesempitan kieu. Bang disempitan ku batur. Teuing tah sugana tah kuburan ngasempitan. Aing mah ikhlas redo eta kan manehna. Salos eta mah nu nyempitan lahan aing. Sugan tah kuburan sempitnya. Alhamdulillah selaku ari mah. Anjing geus sajan urusan. Aya pan nu paeh mah hiji teh lah nu kering. Jadi urusan ieu pusing. Boga dulur ge di imah bae ngedul. Tedek mantuan-mantuan tedek neuleuh kebon acan. Tong-tong atuh kebon dak. Tuntah ge pabalatak ku dek nu ngurusan teh. Duh, nya. Jukut ke paranjang ya. Hoi, ka mana dia? Aing kitu kan. Dek naon hareup? Dek bek cao aing. Sugan aing mah dia. Geus eueuh. Sugan yang kamari tujuhna. Ai dia lu jak aing cacag dah koe. Aing ngalawan. Pacar aing dia di rumah sakit. Henteu aing alhamdulillah ya. Kemarin orang yang tahu cao. Mana teman jawab main je. Oh, salah jelema ya. Puguh. Kedan dia didinya. Deuleu kebon aing ja. Jukutna pararanjang. Galeng ngaleutikan puguh mah. Jadi tanya kok dia keran didinya. Atuh deuleu ku dia boga mata henteu. Boga tah dua. Nanja opat eta mah. Dia dua. Nya. Oh aing. Alun jakan aing. Deuleu. Hareup loh. Lain deuleu. Naon kebon aing ngasempitan kieu nya. Naon ku dia meureun. Alunjak dicacak dia koe. Ai. Tuh, ku si hiji deui jelema. Saha? Nyawa aing. Oh anian amat teh kana aing nya. Teu nyawa aing saha meureun. Gelut aing alunjakan aing. Bu bukan nyawa baraha serangan. Opat. Loba amat. Loba aing bae jeung aing. Aing jeung hiji doang buku mah ieu. Bangsat dia do aja kelut kena aing dicacak dia koe deui. Beuh aing. Aing ge boga. Naon? Di mah. Naon cacag? Peso. Ayu aduh kenyai. Alah ngarang peso dia. Atuh aing ngomong kieu moal geus anggeus aing moal melak cao. Oh nya. Ayo ditu ya. Ah geura ditu. Cacak dek gua. Aing ngalawan. Tolong eta jelema. Aing bisa ngapain ku si eta? Bolon bae. Ya hirup keneh sakieu di dieu. Bergantung baru deui. Dewan jelema, panggil mah ku aing ieu. Jak lut ku aing mah. Kita saya juru beuh. Bagus ya. Oh, aman ya. Tuh aya buahna bagus ya. Oh. Ini bagus. Ger. Luhur-luhur naiknya. Oh. Belum pernah sih tidak mau itu. Ya, nang. Aku malah mancing tuh. Mau nggak mancing yang ganjar kan? Oh, kira semua dia teh. Dia lahar dek mah. Lu yang berangkat. Walah, pagi deh. Ini nggak ganggu jalan deh ya. Oh iya, kurang tiga selan ya. Oh. Gue lanjut aja trek kagak. Saya sekarang. Ayo resep. Bagus sih, Ra. Jadi mau lanjut enggak? Oh, aing mah. Oh, dengeran belah dia mah. Ini jalan aing sih. Woi. Woi. Woi, ae, ae, sia. Ae dari dan di jalur. Tadi dia lah cakep mancung. Ae dari ya kagok. Woi. Woi, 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 ae, ae. Oi, geus beak-beak gua ke batur. Bingkang dia tuh cek aing ge. Woi, sia. Karma dia woi. Jadi dek nan jalur kan. Dia tuh keur ngamancung. Nah, nah kami jot-jotan. Cek aing ge deukeul. Jadi ya lem-lem. Ari dia ka mana? Naik ka ditu, naik ka cau. Geus ka ditu ngomong cau. Oh iya, ngaganggu bae. Sewa-sewa ya keur ulin. Letak dari ya. Deh. Ayo geura. Saya ulang ha. Jeroan om sing jadi. Oh. Ya kira-kira jadi moal ya om. Insya Allah sugan atuh nya. Mana? Orang nyeret mah. Oh. Oh. Kumaha teh melak nya aing poho deui. Balikeun kieu. Nya jadi mana kitu nya? Bisa jadi. Tadi dong nakaran. Oh iya berkembang biak kena. Oh. Gitu. Kejeroan om. Oh, sih. Iya jero ayo ian. Nah, belut. Nah ya, sate. Ulat deh. Ulat bagus. Segi jero can yong. Mana? Iya. Terus can. Can. 4 meter kita can eta. 7 meter ya. Eta. Oh. Oh, 7 meter mah. Geus mah. Kumaha? Ieu bae melakna. Oh. Kumaha dia eta mah? Kieu mah nya. Teh nyaho melakna. Ieu bae yo. Geus sabar. Asupan asupan. Ah, asupan tah. Asupan teh jadi ya. Jadi lah. Benar kurang. Panen nih mah. Isukan ge dong panen. Panen. Jadi. Ieu bakal ge ya om. Ya. Ieu bakal berkembang biak ya om. Di dieu, ka dieu, ka ditu. Ya, ya. Dong lagi lama ge dong lah. Iya. Apa diselamatan apa kumaha? Ka dong lah. Ku dia bae aing teu bisa ngedoa. Aing teu bisa sarua. Hangus sebelah burung. Nah, ini orangnya. Mana? Hangus kieu bae. Hangus kieu bae. Woi. Hah? Tidak melak naon? Cau. Dalam melak naon? Alami deh ya. Mak cau ya. Putih puan. Iya. Aing. Puan. Cau cau dia. Cau. Tah. Aku cau dulu bebukan. Ai dari ya. Model kuari, model kuari ya. Zaman ya. Terbaru. Oh. Ya, viral ya. Balik. Iya itu lah kieu kabeh kieu mau melak ya. Buka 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 gitu. Kieu kieu tah. Nah, nah, nah dibukanan. Capek-capek orang. Sieu mah aneh yang jelema ya. Ayo gali dia um um um. Carek jelema saurang jerok ya, rasa jerok ya. Anjing cau. Beta kenapa panjang kurang. Aing moal-moal nurutan batur mah, nek nurutan urang. Woi lan aing, lan aing, lan aing. Lan aing yo. Heeh. Awas. Aing. Jalan So isinya. Nanti Tangerang. Aing. Bang. Aing. Aing. Coba ditulis. Dus amat tidak saya. Bismillah, bismillah. Garisan, oh. Gerajang tunggera gede enak. Sing kapahili ge urang mah ribuan isukan ge. Betul lah, bisa kurang. Yo, com aing yo. Makan. Bismillah. Asa teh melak buah nanti nyambung ya. Betul mah buahna di dahar eta dipelak. Kumaha teh edan apa? Edan sia teh parah edan aku maksudnya mah. Parah beting dia. Waduh, udah parah banget. Manuk betang. Wah, enak hiji jelema saurang ya. Wah. Asa teh kurangan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, apa sih nya? Eta engsel ya, engsel embun-embun pegat eta dong. Oh, kendor dong nya. Waduh. Apa teh di embreg-embreg meureun nya keletiknya ya. Jadi gedor eta. Aing buhan meureun. Woi, atuh mau makan buhan balang eta. Ai ai kau tidak lihat di tanjapan. Kumaha bieuna dia? Buah aing yo. Awas kumaha dia bae? Cau. Ai ai di pageran. Ada. Ayo batang naon ini. Ayo ka ieu mah batang cau dia mah. Ieu mah tosuk. Ulah batur mah cau mah. Ta cau, ta cau. Eta mah buahna cong. Cauna. Di dahar, lain dipelak. Cau. Nah dia kurang saliter tak kumaha yo? 3 liter kurangnya. Heeh, setengahnya. Cau jadi naon? Jadi batangna. Batang heula kayak jadi cau. Oh. Nah, ieu cau. Atuh eta menjadi ieu na buahna. Cau cau naon jodoh beureum. Cau dia. Jambon. Di batas um. Holah. Geus, geura dia, kepahili dia geura. Boga aing. Boga aing. Saya um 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 balik um. Baik, dilingkiran tah. Acak cita mah. Geura jangkung geura gede, naksa, naksa. Hop dia. Ngobrol jeung cau di dinya. Ih, dari jelema sarkas beureuh nya. Ih, cau saya teh nyambung ieu cau. Cau aing bae. Ih, si aing balik. Ih, jadi gak jadi. Ih. Nah. Jadi.